اللهم صل وسلم على نبينا محمد. Bismillahirrahmanirrahim. Walamma dzakarul musannifu sareng sawaktos parantos nyarioskeun pengarang ieu kitab nyaeta Imam As-Suyuti awalan dina permulaan ieu kitab Lubabul Hadis al-arba'ina baban kana 40 bab bisardi secara berturut-turut. Dzakara mislaha ba'du, kemudian ia pengarang kitab tiap bakal nyarioskeun deui kana bab-bab anu sami sapertos anu di awal ala nastima taqaddama secara teratur secara rinci kana bab anu tos disebatkeun ti awal bil ahadisi dilengkapi sareng hadis-hadis. Berarti hanca pangaosan tankih kaul teh nembe dugi ka selesai maoskeun muqaddimah, di mana kamari dina muqaddimah teh nembe nyarioskeun bab-bab anu bakal dibahas dina ieu kitab tankih kaul. Atanapi nembe nyarioskeun judul-judulna hungkul encan masuk kana materi pokok. Kamari aya naroskeun Kang Herman naon bedana cenah Lubabul Hadis sareng tankih kaul. Ari Lubabul Hadis mah matan atanapi materi pokok, sedangkan ari kitab tankih kaul mah nyaeta penjelasan materi pokok anu sok disebut syarah teh. Nah nu matak dicirian anu tulisanana di dalam kurung berarti eta teh matan Lubabul Hadis, sedangkan tulisanana anu henteu di kurungan berarti eta teh tankih kaul. Aduh hapunten ya ka para senior, ka para santri, para ustad, komo ka para kiai mah punten sanes ngawartosan ngojai kamari gitu ya. Andi mah padah aya naros wae kasim abdi mentak dijelaskeun teh. Nah, saparantosna nyarioskeun tentang bab-bab anu bakal dikaji dina ieu kitab. Faqala teras nyarios pengarang ieu kitab al-babul awwalu ari bab anu kahiji fi fadilatil ilmi eta bakal nyarioskeun tentang kautamaan ilmu wal ulama'i sareng para ulama. Kautamaan ilmu sareng ulama ieu bukan hanya dikabarkan melalui hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akan tetapi Allah Subhanahu wa taala langsung memberikan isyarat tentang kemuliaan orang-orang anu memiliki ilmu. Qala Allah taala sakumaha firman Allah Subhanahu wa taala dina surat Ali Imran ayat 18. Syahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qisti. La Sadaqallahul azim wa ana ala dzalika minasyahidin ya rabbi. Wallahu a'lamu bimuradih. Syahidallahu Allah Subhanahu wa taala parantos menyatakan
annahu bahwasanya nyana la ilaha tidak ada Tuhan anu berhak disembah illa huwa kecuali Allah, wal malaikatu dan para malaikat juga ikut menyatakan, ikut bersaksi, wa ulul ilmi dan orang-orang yang memiliki ilmu pun ikut menyaksikan bahwa tidak ada Tuhan yang berhak disembah kecuali Allah. Dialah Allah yang menegakkan keadilan. Lapad qaiman dibaca nasab karena kedudukannya jadi hal. Dengan kata lain, Allah Subhanahu wa ta'ala senantiasa selalu menegakkan keadilan dalam semua keadaan. Allah Maha Adil dalam membagikan rizki kepada seluruh makhluknya, dan Allah Maha Adil dalam menegakkan hukum kepada makhluk-makhluknya, sehingga moal aya satupun makhluk anu didolimi ku Allah Subhanahu wa ta'ala. La ilaha illa huwa. Allah mengulangi kalimat la ilaha illa huwa dina ieu ayat sebanyak 2 kali. Ieu teh sebagai taukid, penguat, atau kalimat anu mengukuhkan kalimat sebelum nanya eta la ilaha illa huwa. Dalam arti Allah Subhanahu wa ta'ala benar-benar menyatakan bahwa Dialah Tuhan semua makhluk, dan bahwa semua makhluk adalah hamba-hambanya tanpa terkecuali. Tidak ada satupun makhluk yang bisa menyaingi Tuhan. Tidak ada satupun makhluk yang bisa menyamai Tuhan. Selain Allah, kabeh makhluk dan merupakan ciptaan Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan semua makhluk sangat butuh kepada Allah, butuh pertolongan Allah, karena Allah adalah Al-Aziz, Allah yang maha gagah perkasa. Tidak ada satupun makhluk yang bisa membatasi kegagahan dan kemahabesaran Allah Subhanahu wa ta'ala. Selain Allah, semuanya lemah, tak berdaya, dan tidak akan mampu berbuat apapun tanpa pertolongan Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka semua makhluk pasti membutuhkan Allah Subhanahu wa ta'ala yang maha gagah perkasa. Selain Allah teh Al-Aziz, maha gagah dan perkasa, Allah oge Al-Hakim, maha bijaksana. Maha bijaksana dalam semua firman-Na, maha bijaksana dalam semua perbuatan-Na, maha bijaksana dalam syariat-Na, dan maha bijaksana dalam menentukan takdir bagi setiap makhluk-Na. Maka saur Syekh Nawawi rahimahullahu ta'ala, fandur, coba perhatikeun ku anjeun, telak-telak ku anjeun, renungkeun ieu ayat, kaifa bada'a subhanahu wa ta'ala binafsihi, bagaimana Allah Subhanahu wa ta'ala menyebutkan diri na anu maha suci yang pertama bersaksi bahwa la ilaha illallah. Maksud Allah bersaksi di dia dalam arti Allah memberikan pernyataannya, memberikan informasi kepada seluruh makhluknya bahwa tidak ada satupun yang berhak disembah kecuali Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa kafa bihi syahida, dan cukuplah bagi kita sebagai orang yang beriman Allah sebagai saksi. Wa huwa asdaqus syahidin, dialah saksi yang maha benar. Wa adaluhum, dan dialah saksi yang maha adil. Wa asdaqul qailina, dan dialah yang paling benar.
atas semua firman-firman. Saparantosna Allah menyatakan dirinya anu pertama menjadi saksi atas kalimat la ilaha illallah, wasanna bil malaikati. Kemudian di urutan anu kedua Allah menyebut para malaikat sebagai saksi bahwa la ilaha illallah. Kesaksian malaikat diakui ku Allah Subhanahu wa ta'ala. Wasallasa bi ahlil ilmi. Kemudian Allah menyebutkan pada urutan yang ketiga bahwa yang diakui kesaksianana adalah orang-orang yang berilmu. Wa nahika bihada syarafan wa fadlan. Dan cukuplah bagi araranjeun dengan disebut kenana jalma-jalma anu berilmu di urutan anu katilu sebagai saksi atas la ilaha illallah sebagai kemuliaan dan keutamaan bagi orang-orang yang berilmu. Piraku urang teu kabita menjadi orang-orang anu diakui kesaksianana ku Allah Subhanahu wa ta'ala. Lamun urang bener-bener hayang diakui kesaksian urang, lamun urang bener-bener hayang diakui syahadat urang ku Allah Subhanahu wa ta'ala, maka ulah kedul mencari ilmu, ulah loba alasan nepi ka teu daek ngaji. Paksakeun awak teh supaya daek ngaji, supaya daek hadir ka majlis taklim, supaya menjadi orang anu berilmu, sareng supaya diakui syahadat urang ku Allah Subhanahu wa ta'ala. Ketika syahadat urang geus diakui ku Allah Subhanahu wa ta'ala, maka kelak di hari kiamat pantos surga bakal dibuka-bukakeun pikeun urang. Pek pilih rek asup surga ka jalan mana. Mudah-mudahan urang sadayana sing jadi saksi bahwa la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Numatak sunnah ketika setelah membacakan ieu ayat diakhiri dengan kalimat wa ana ala dzalika minasyahidina ya rabbi. Tapi ulah disambung kudu napas heula katarak nyebut wa ana ala dzalika minasyahidin. Dalil kesunahan ieu sakumaha dicarioskeun ku Imam Ahmad. Kudu dibejakeun jeung dalil-dalilna ayeuna mempan. Bisi anu nyebutkeun bid'ah dolalah cenah kikituanan, maca doa ditungtung ayat, mentak dibejakeun dalilna ye. Bisi anu nyebutkeun bid'ah ketika maca eta di akhir ayat, asongkeun bae kitabna tah kitab tafsir Ibnu Katsir. Baca kitu tah kesorangan, aing teu bisa maca oge. Saur Imam Ahmad parantos nyarioskeun ka kaula Yazid ibnu Abdurrabbih haddatsana Baqiyat ibnu Walid haddatsani Jubair ibnu Amrul Qurasyi haddatsana Abu Sa'idul Ansari an Abi Yahya maula Ali Zubair ibni Awam an Zubair ibni Awam qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saur Sayyidina Zubair Ibni Awam kaula kantos nguping Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sasauran wa huwa bi Arafata waktos harita Rasulullah nuju aya di Arafah yaqra'u hadhil ayah Rasulullah maoskeun kana ieu ayat syahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qisti la ilaha illa huwal azizul hakim. Kemudian saparantosna Rasulullah maoskeun ayat eta
wa ana ala dzalika minasyahidina ya rabbi. Tah nu mata ku urang ge turutan ketika tos beres maca eta sunnah dibacakeun wa ana ala dzalika minasyahidina ya rabbi. Naon cenah kauntunganana? Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuja'u bi sahibiha yaumal qiyamati, bakal dikumpulkeun, bakal didatangkeun di poe kiamat jalma-jalma anu selalu membaca ayat 18 dina surat Ali Imran teh, syahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qisti la ilaha illa huwal azizul hakim. Kemudian diakhiri dengan kalimat wa ana ala dzalika minasyahidina ya rabbi. Fayaqulullahu azza wa jalla, kemudian saparantosna dikumpulkeun di poe kiamat, Allah subhanahu wa ta'ala, Allah azza wa jalla bakal memanggil, abdi ahida ilayya, wahai hamba-hamba kami, araranjeun parantos janji ka kami, wa ana ahaqqu man waffa bil ahdi, sareng ari kaulah eta anu lebih berhak memenuhi janji. Kusabab araranjeun telah berjanji waktu keur di dunia bahwa tidak ada Tuhan anu berhak disembah kecuali Allah. Adkhilu, maka wahai para malaikat geura ararasukeun abdi ieu hamba-hamba kaulah al jannata kalebet surga. Ialah keuntungan jalma-jalma anu sering membaca ayat 18 dina surat Al-Imran, sareng bener-bener menjalankan kesaksianana, mempertahankan tauhidna dugi ka akhir hayat. Mudah-mudahan urang sadayana kalebetkeun jalmi-jalmi anu diakui syahadatna. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Wallahu a'lamu bissawab.